para mitra kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Watatang. Ayeuna teh lincak bagian ka-43. Kaum dam, sakumaha nu kauninga dongeng perantos dugi kanalika Mang Darta harita dipegat ku Bah Sasmita. Bah Darta dipegat ku Bah Sasmita, kumaha dina seuseuhanana para wargi sadaya. Atuh mangga urang sami hanca bae. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Nyangakeun carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati dina bagian ka-43. Si Bopeng harita nyarita. Bedul siah dasar aki-aki butengi. Ngomong janggi pelenung siah janggi bekah ngarekan kanu gelo kadewek siah. Si Bopeng muncerang. Nyahe nu gelo der. Da jelma baleg matawa jelma bener. Manya tinggara jeleng kitu kawas kunyu kalaparan. Temal Mang Darta. Panon ngabagi reret kanu opatan. Darta. Siling ngerti pangna dewek magata jalanin. Ngarti naon pangna marga tanja jalaneun nganu maksud anu tangtu aya niat nu geus nyayang jero dada ilahi jelasna mah ilahing teh meunang pancen tingaran si Sasmita geuling-geuling apal ka maksud dewek lartas ya saha ngabejan ka ilahing batin dewek we sababarasa jeung panon batin mah tara beunang di bobodo baraya tara beunang ka palingan. Yeuh kisanak bejakeun ka ngaran si Sasmita. Iraha kitu rek lilir ngakukeun jadi jelema nu boga eling teh, boga elingan teh. Narek kitu wae saumur-umur hayang riributan jeung nu satunggal umat Allah, rek kalangsu wae pipikiran moal aya eueuhna. Bejakeun ku ilaing. Iraha rek ngalaksanakeun husnul khotimah teh. Iraha rek ngeberehkeun kecap hablu minanas wa hablu minalloh teh. Sabalikna keur ilaing nu aya di hareupeun dewe kudu boga pikiran nu caang. Nu hartina ulah barinang dijieun alat, ulah beunang dijieun siku tiplak, ulah beunang dijieun pamaledog atawa dijieun cocok-cocok mariem. Da silaing rek meunang jasa tingaran si Sasmita. Narek meunang tuladan. Rek disebut boga itikad anu mulia, cing atuh sing areling da ilaing teh lain boron rodek hulu atawa lain boneka beunang dijieun siku tiplak ku manusia sahulu. Sakali deui bejakeun ka si Sasmita lamun nya manehna keukeuh peuteukeuh hayang nganiaya diri dewe, bari manehna ngakukeun lalaki langit lalanang jagat, sugih ku pangarti beunghar ku pangabisa. Nulung-nuluhung ku elmu, montong make nitahan. Matak naon, aduh hareupan jeung dewek, da moal dipangejatkeun ku dewek oge.
Sabab dewek gede keyakinan antara salah jeung bener mah moal pahili. Tesangka euy pinter ngadalil si lain darta. Make nyoho kalimat husnul khotimah sagala. Jeung naon dia sakadengeun ku dewek teh make Abdul Abdul dagang segana sagala. Aina kieu darta sia. Mengpung dewek can prak ngalaksanakeun permaksudan. Dewek rek meulaheula merehula waktu 2-3 menit. Geura prak ilain geura tangah kasadapan geura tungkul kana jukut. Samat inung anu nganung bapa anu ngayuga. Sabab kana pasti diri ilain bakal nyieun poe panuntungan. Bakal papisah antara raga jeung nyawa. Wah. Montong ngabuih wae sia jurig ata. Geura prak laksanakeun pancan ti manusia nu teu deuheus ka pangeran teh deuleu. Amuing-amuing. Eta aki-aki bau tengi. Tesangka heuras genggerongna tega ilaing kana pati sia darta. Urat cum-cum bang balbalung sukma, ye. Urat cum-cum babalung sukma. Ye, sukma ama roh kalawan nyawana. Kaula henteu ngaboga-boga. Usik mali kersaning Gusti. Usik diusikeun malik diumalikeun. Numatak geura prak laksanakeun. Geura prak laksanakeun niat ilahi. Geura pilih kulit nu ipis. Geura sasar iga nu carang, rek ti hareup, rek ti tukang, rek ti gigir dewek moal munurus sasiku, moal ngejat satunyang beas. Bisi hayang puas tong saurang-saurang bareng opatanana sakaligus. Mang Darta bener-bener teneng ludeng uweuh kakeueung. Henteu risi, henteu gimir, teu gedag bulu salamar. Top raga, top nyawa. Geus moal buah hate si Bopeng ngarasa panasna ku kekecapan Mang Darta kitu. Komo sasmita anu keur merhatikeun di pasireun jalan meni ka kerot. Nafsu ngagugudug amarah ngabubulak. Ngadenge Mang Darta ku kubuk. Gede hate ilaing teu Darta sia. Make hayang dihurup ku opatan sagala. Aduh. Ye Darta dewek ti sakaingat ye. Nepi kaki warican pernah makalangan tarung make kudu ngahurup sagala. Wani-wani di sing hareupan ku sorangan. Tapi lain ayah hati hayang dihurup sagala ku opatan. Gableg tanaga serep sia, gableg nyawa serep. Gampang nyihareupan opat manusia mah, gampang nyihareupan guru dewek mah sia. Tapi jeung dewek heula urang silih jajal pangabisa sia urang silih ebrehkeun mawanen. Silain lalaki, dewek lalaki. Silain nyatu kejo, dewek nyatu kejo. Ayo geura mata sia darta lah. Si Bopeng mali kukubu. Ari dewek mah moal meuhilaan deuleuh. Tapi nu kitu patut hayo geura mata leuwih ti heula. Tema Darta terus sayaga. Kurang ajar si setan. Rasakeun ku tulang beung sia. Ciet. Si Bopeng geus teu tahan ngapedung ngabendung nepi amarahkeun. Samrut mungaran ngabistelkeun kempuran peureup di lelempeng kana beungeut. Gilak Mang Darta teh eleh rikat ngadoyongkeun awakna. Keblos kempuran mungaran ti si Bopeng nyamos. Bareng jeung kitu Mang Darta nepak leungeun si Bopeng. Curelat, celeng, hiu. Mang Darta luncat bari malas ngirimkeun tengilan kepang dina gerakan hap-hap luncat. Ngan orok kaya si Bopeng oge lain lalaworakeuneun dina kapinteran nama cukup rikat. Kentak ngareuneut barang jeung dongkona awak peureup kencang ngolebat rek ngahancak ka kemplong. Ciat! Rengkog Mang Darta ngarengkog atuh si Bopeng. Rada nyolontod ka bawah ku hembatan gempuran. Curelat, cedak, beureup Mang Darta kakara hasil ngahancak kana gado. Puguh we si Bopeng ngaranyung. Gado meni asa nyengsol. Tapi sakitu mah bener-bener si Bopeng kawilang tahan, celeng luncat. Samrut Mang Darta leuwih kesit ngabistelkeun gempuran peureup. Dina gerak tugar gunung, ciat, cabrod gempuran Mang Darta keuna deui. Kana sasaran, ngahanca kana tarang. Lengak si Bopeng ngalengak keur kitu disusul tepus. Dua gempuran peureup ngahanca kana dada jeung kana beungeut. Kejerot, kejerot. Aduh. Ku waktu ieu si Bopeng kakara kadenge ngagoa. Taksiran gempuran Mang Darta nu ayeuna cukup rosa tumerapna leun lumayan. Tulang dada asa remek, irung boborot ku getih. Jeleng-jeleng si Bopeng luncat ka beulah katuhu. Gilek Mang Darta malik deui di barung ku panon buringas. Serepet si Bopeng ku waktu ieu ngalugas pedog meninga kulilap. Atuh Mang Darta nu rek nyerang teh,
ngarogo sabab nu jadi lawan harita paramitra ngalugas bedogrek nemongkeun kagaranganana. Sanajan bari jeung kitu Mang Darta teu ngurangan kawani, tetep ninghareup kalawan sayaga pikeun datangna serangan ti pihak lawan. Harita si Bopeng siga nureueus buang aksi, make ngulinkeun bedog diputer-puter. Panon manco kana inceran nurek dipake sasaran ku dirina. Teu ngalobakeun micin waktu si Bopeng luncat bari ngaluarkeun sora, sangka nu jadi lawan rentag hatena. Si Bopeng nyabet-nyabetkeun bedog ka sisi kagigir, tapi Mang Darta asa tambah giras tambah cingcing, ngalugat legotkeun awak kalawan ngareuneuk micin pibahyaeun nu sakitu matak paurna. Nepi ka manuh Musa ama para mitra, harita nyumput dina rungkun teu kuat kapeureum-peureum. Kuat kapeureum-peureum, taksiran ngarasa mangpaurkeun inggis Mang Darta kabeunangan. Siap bedog si Bopeng nyasar ti handaprek nuar suku. Mang Darta teu eleh rikat, manehna ngajaul curalit-curalit cucuralitan dina sirahe nu jadi lawan. Puguh we sakedapan mah si Bopeng ngarasa lieur. Nyawetkeun bedog teu weleh gagal jeung gagal bae. Clek Mang Darta napak deui kana taneuh. Sakilat leungeun si Bopeng disepak ti gigir. Deuk, karejep si Bopeng ngarejet malah rada ngejat ka tukang nepi ka bedogna ngaceleng. Keur kitu disusul tepus Mang Darta luncat dina gerakan kapinis manting. Suku sabeulah nojer ka hareup, cedak dayag-dag si Bopeng ngadayag-dag. Siga nu beurat ka tukang, kajerot. Aduh. Si Bopeng ku waktu ieu daek teu daek ngakuak terus kokoloyongan. Kawas hayam ku taun sabab puhut ceuli. Dikempur ku peureup kenca nu cukup rosa. Nyaan Mang Darta jadi garang. Waktu si Bopeng keur kokoloyongan tadi hanca carehamna ku teunggilan kepang. Siat, cabrot. Aduh. Dua kali si Bopeng ngagoak malah tuluy nyuksruk. Kudasar kitu batur nu tiluan serut-serut ngalugas bedog. Kalawan teu loba nu dipikir deui tiluanana nyerang, ngagunakeun bedog. Atuh Mang Darta ku waktu ieu kapaksa ngalugas bedogna. Serap celeng luncat ka hareup. Gila. Bedog ti dua lawan ting hariuk ngancam raga Mang Darta. Gila, gila. Dua bedog dibantingkeun. Ku bedog Mang Darta purinyai bijil kemangsin. Para mitra sadaya, dina kaayaan kitu Mang Darta asa tamah cingcing, ngalelepkeun sirah sababrek dipunggel jangga tibeulah kenca. Keblos bedog pihak lawan nyamos. Kitu deui Mang Darta males nyabetkeun bedogna ti handap. Rek nutus suku nu jadi lawan bari awak rada dongko. Tapi hanya ka serangan Mang Darta ku waktu ieu gagal, celeng luncat ka beulah katuhu. Nyampek baturna si Bopeng. Puguh we meni asa ngeunaheuna keur ngirimkeun kempuran peureup kenca. Ciat, cabron. Dayag-dag Mang Darta kabeunangan. Tuluy dadayag-dagan bedog narada ngacung. Plek, kerejep. Mang Darta ngerejep bedogna murag sabab pigilang leungeun kabeunangan. Sedang baturna si Bopeng nu saurang deui ngacejek hulu angan. Kedebut para mitra. Mang Darta tibeubeut nangkarak pengkang. Jeleng baturna si Bopeng anu ngajejek hulu angen, luncat sarta bedog diheumatkeun rek narok tarang. Ngan orok kaya sasmita, nu keur nyaksian anak buahna gentak luncat sarta ngegero. Gosei! Cele sasmita napak kana taneuh. Puguh anak buahna ngarasa handeul sabab niatna merek narok tarang Mang Darta gagal. Hari sungut gede si Leng Darta, kukubuk harus make nangtang-nangtang ka dewek sia. Geuning cacakan ngayonan anak buah dewek geus ragrag. Nasamarukna kumaha ari manusia nu kalah ka genggerong deuleuk. Najan sia harus kukubuk keur dewek geus nyaho kana modal kayaan diri sia. Boga ilmu sabaraha telebung sia ha. Da ayeuna geus waktuna dewek pikeun mulangkeun kahianatan si kasilain kanu geus jadi pamajikan dewek. Bogan si lain geus nyeun itikad jahat geus hianat ka anak pamajikan dewek. Numatak wayahna geura tarimakeun pangbalesan ti dewek. Tadi aya paribasa hutang uyah bayar uyah. Hutang barang bayar barang atawa ku duit. Hutang pati dibayar ku pati. Kudasar eta montong make boga rasa kaduhung. Bogan si lain gableg kalakuan nu nyimpang tina dadasar kamanusaan. Bae geura tarimakeun ku ilahi. Cerkelan kokoda bagong deui.
Dewek rek meret tanda mata kasih wolak. Pokna para mitra Sasmita. Ceng-ceng. Lengin mangdar tadi cara kelahan kuduaan malah diparieskin katukang. Geus kitu seret Sasmita nyabut keris pamereti aki komed guruna. Sarta teu tapas sini harita dada mangdar tadi tulih kutung-tung keris. Kerejep, kerejep. Mangdar tang rejet. Panon perem berbeui getih tina dada kaluar. Seret tak-tak diturih deui. Kerejep. Mangdar tang rejet malah nyebut aduh sagala. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Sadaya harita mangdarta aduh-aduhan ningali mangdarta aduh-aduhan Sasmita kalah kabeuki atoh tulus seuri ngagagak. Wayahna sia peuriseutik masih darta mulai satai kukuhun ka nyeri dewek tina perkara nu jadi anak pamajikan tahan nyeri sakitu masih angkuan jauh kana kada peujit deuleu. Sasmita seuri ngagagak bari seret nurih beungeut. Aduh, mangdarta leungit di temah wadi dua kali ngaguak malah kekerjutan. Beungeut geus pinuku getih sedeng Sasmita siga nu suka babara katakan seuri serep serep. Tarang mangdarta dituri, kitu di leungeun duanana diturihan. Nepi ka mangdarta gagara bagan, hayang lesot teu bisa sabab leungeun duanana pada nyareklan kuduaan. Nyaan para wargi eta si Sasmita biadabna teh. Sakitu mangdarta geus ripuh terus di kakaya. Hiji deui sia darta. Ieu pamungkas sabab leuk moal mulangkeun deui ka nyeri ka sia. Moal genah panasaran geus mere tanda mata ka ilaing. Sasmita leungit di dada dasar kamanusaan. Harita beuteung mangdarta ditusuk ku keris. Pres, taubat. Allahu Akbar. Mangdarta ngoceak kalawan ngucapkeun asmana Allah. Meski tuma bru mangdarta rubuh awak buyang getih teu bisa wala kaya pisan. Namboy urang baralikana euy. Teu panasaran dewek geus mulangkeun ka nyeri mah. Sajabatik itu pasti usaha dewek bakal manjang sabab manusia nu sok ngarintangan moal alila deui jadi parab cacing jeung rinyuh deui. Sia.
Sasmita nyiduhan Mang Darta anu keureung hapranyug para wargi sadaya. Sakujur awak jibrug ku getih pacampur jeung kesang bat jeung kesang. Beletuk sirah Mang Darta ditajong meni ngarekeun kana hulu sato. Geus kitu mah Sasmita ngarasa puas tuluy arinit jeung anak buahna. Ningalkeun eta patempatan nu dipake banjir getih ku Mang Darta. Ya Allah Gusti, Maha Agung. Nyaan si Sasmita kacidat kejemna, kacidat biadadna. Biadab bisan Allahu Akbar. Musa gegeren dengan sorangan baringuni yang nangtung. Sirilik geus kitu kakarawani nyamperkeun ka Mang Darta. Nu geus teu bisa walakaya tadi boro-boro daek ka nyamperkeun. Sok sumawana bebela pati. Nu puguh nyempo dina rungkun. Bari asa teu puguh pipikiran lantaran Musa teu untupan ngayonan anak buah Sasmita. Komo para mitra, ngoy ngayonan Sasmita mah kimir nu aya sabab Musa geus apal kana kagarangan urut dununganana. Duh, mangapunten abdi mang. Sanes abdi teu hawato, sanes abdi tega. Mun kumaha atuh jalan abdi mah kasebat jalmi bodo. Musa sanduk-sanduk menta dihampura bari carindakda. Giler panon Mang Darta ngagiler kalawan unggeuk. Geus kitu mah Mang Darta nyarita pegat-pegat. Sami-sami. Mang ge kudu di hampura. Lillahi ta'ala, mang geus. Geus tepi ka mang sana Allah. Allah. Jep Mang Darta jempe bareng jeung ulahekna sirah kagigir. Harita Mang Darta cunuk kana waktu datang kana mangsa. Nitih wanci nu mustari. Nincak mangsa nu sampurna takdir kalam ilahi nu geus teu bisa ditolak. Dipunut ku Gusti dipentak ku nu Maha Kawasa nepi ka titis tulisna raga paturay jeung nyawa ngalungsar jari manusan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu Akbar. Mang Darta. Ditampi iman Islamna ku Gusti. Dihapunten tina dosa perdosaanana mang. Kaen aya dina sagedeh Gusti. Kitu mulya manusa. Apunten Musa nyarita hareupeun layon bari carindakna. Sanajan teu kaduga, duga oge maksakeun maneh layon Mang Darta dipanggul tuluy dibawa ti eta tempat. Nu maksudna rek dibawa bali. Sajeroning keur ngemprit bari manggul layon teh ari hate mah sedih. Eueuh papadana jaba asa diiringkeun ku sora tonggeret jeung sirit uncuy ngela. Acan ge sabaraha jauh ti eta tempat tukangin sada sora awewe ngora keneh ngagegero Musa. Meni tarik si horeng nyirup mini anakna Mang Darta dituturkeun ku bioya inungna. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso, ngaso.
margi sadaya. Sakumaha nu kauninga. Tukangeun sada sora awewe ngora keneh ngagegero Musa menitari. Si horeng si mana horeng nyeruk mini anak Mang Darta dituturkeun ku Bi Oya indungna. Mang, Mang Musa? Mang Musa dagoan, Mang? Mang? Pok natur reg Mang Musa ngarandeg. Tuluy mali koreng anu ngageroan teh nyeruk mini bari lulumpatan. Sanggeus deukeut, yen nu dipanggul teh bapana gabrug nyeruk mini ngarangkul kana layon nu jadi bapa nu dipapanggul ku Musa. Gusti Nu Agung, Abah? Abah? Nyeruk mini meuli teu sirikna ngacerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Ningali kaya nu jadi bapa kari layon bari ruksa. Atuh kitu deui Bi Oya sanggeus deukeut ngacerit. Pok nyeruk mini nanyakeun ka Musa bari panon beueus ku cimata. Kunaon Abah teh Mang? Kusaha dikaniayana pok geura bejakeun. Geura bejakeun kusaha Mang Musa. Kusaha Abah teh dikaniayana. Atuh kapaksa dicaritakeun sabalakana yen Mang Darta tas dihurup ku opatan. Kalawan dikaniayana mah ku Sasmita. Sanggeus ngadenge caritaan Musa kitu heab nyeruk mini ngaheab nafsu ngagugudug amarah ngapulak. Kadia seuneu dibanjur ku minyak bensin. Kilak nyeruk mini malik maksud narek nyusul anak buah Pasasmita. Hanya kal kapegat Bi Oya indungna. Harita rek sagebrug-gebrugeun rubuh kapidara. Hadena nyeruk mini rikat newak awak indungna. Nyai, wayahna uculah singkarunya we kanu jadi indung. Wayahna ulah ka mana-mana ayeuna mah urang ka imah heula. Lamun nyai maksa ini sarua jeung teu karunya kan jadi bapa jeung kan jadi indung. Rek usaha diurusna nyai. Tapi kitu ge hampura lain mang teu percaya kana kawani nyai, lain ngahinakeun. Lain nyarek ulah bebela pati kan jadi bapa. Yu ayeuna mah urang ka imah heula ke gampang rek ngayakeun balitungan mah. Di mana geus rengse nguruskeun jadi bapa. Musa nyaritaan ka nyeruk mini sangkan ulah terus mudag Pasasmita. Kahiji hariwang sok sieu nyeruk mini pinangih jeung kacilakaan. Sabab geus nyaho Pasasmita lain Pasasmita baheula, tapi Pasasmita ayeuna nu beunang disebutkeun ku ayeuna mah Pasasmita geus masagi ku pangarti. Geus beunghar ku pangabisa dibubuh kacidagarana. Ku dasar kitu nyeruk mini nurut kana caritaan Mang Musa kalawan harita tuluy balik. Musa memanggul Mang Darta anu can kanyahoan ku nyeruk mini. Yen Mang Darta bapana geus palastra dipanggul ku Musa. Bi Oya indungna digoneng barih kaayaan teu sadar baluas ningali nu jadi salaki. Sakitu ruksakna sakujur awak pinuh ku geti. Kacaturkeun para mitra. Aki Incon bapa-bapaan Mang Darta nyampakeur ngadaweung di tepas. Atuh pugu satengaran jugna satiruasna nempo nu dipapanggul bari pinuh ku geti. Korejat Aki Incon ngorejat sarta teu sabar nanyakeun ka Musa nu kakarangalacat unggah ka teras bari mamanggul layon Mang Darta. Gusti Nu Maha Agung, kunaon si Darta teh Musa? Nyai, kunaon bapa maneh teh? Ha? Pokna, sedang Musa atawa nyeruk mini teu buru-buru nemalan, malah tuluy ka jero. Nyeruk mini ngedengkeun heula indungna di kamar, Musa ngedengkeun layon Mang Darta di tengah imah. Musa ngalungsar bari amek renghap ranjung kawantu capek jeung berat mamanggul layon. Meunang sawatara menit Musa teu lemek teu nyare, malah melenguk bari amekan ngahega keneh. Sedeng Aki Incon siga teu sabar pok nanya deui ka Musa. Cing jelaskeun Musa, kunaon si Darta nepi ka ruksa kitu? Hmm? Saha manusia nanyeun kabiadaban ka anak dewek? Buru-buru bejakeun sia Musa. Bejakeun sia ka dewek, ha? Pokna dia canggih Musa nemalan geus guru takman teh nyeruk mini. Nutas ngedengkeun indungna kaluar ti kamar kalawan nanyakeun deui. Bari mencerong ka Musa nu keur tungkul. Sedang nu jadi bapa namah can dipirosea malah sangkaan nama aya keneh hartina mah tacan maot. Benar bapa kuring dikaniaya ku si Sasmita Mang Musa? Kumaha nyai? Pangdenge dikaniaya ku si Sasmita? Aki Incon ngareret ka nyeruk mini. Mungun saur Mang Musa ma Aki tadi jalaran saurna teh ka abdi sasauran perkawis Abah ku Sasmita sareng ku anak buahna tema nyeruk mini. Yeh, nyaan da bawa balak si Sasmita sugan lain manusia nu kitu patut mah nya
ki encon milu nafsu milu tengenah ku katalengesan ngaran Sasmita bari ceng ngarampak kana dada Mang Darta. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Geus eueuh bapa jalmi teh nyai. Aki encon ngabejaan yen Mang Darta geus maot. Atuh pugu wae teu matak aneh lamun seug nyirup mini ngaranjung. Harita nyirup mini ngagegero setengah ngacerit bari ngarangkul nu jadi bapa. Tapi ukur sakitu para wargi, nyirup mini ngorejat nantung di barung ku panon buringas. Ceung kana dahan selong nu tiba heula henteu leungit-leungit. Atuh kaki encon ngorejat sarta newak leungeun nyirup mini. Nyai, sing eling eum. Sing eling, reka mana ieu reka mana? Reka mana hei? Reka mana reka mana? Aki encon setengah nongtak leungeun nyirup mini. Tapi nu dihalangan batan cicing malah ngepeskeun leungeun kalawan teu loba nu dipikir deui. Jeleng luncat kaburuan terus ngabretek lumpat. Kemerosea kanu jadi bapak palastra tina bakat tingku nafsu. Hayang males kana kabiadaban anu ngaran Sasmita urut mitohan. Danya kitu para wargi sipating manusa nugeus sebis teu bisa ngabendung ti amarahun bari kabawa ku pangajak hawa setan. Tara mikirkeun kana pi akibatnana. Sigana teh kariku maha behna. Rek hirup neut rek paehos. Cik cohag nama tong boroning ning harupan manusa deui. Sana jancet paribasana aya mau ngamuk gajah mata siku si wudu-wudu di sing harupan. Gunung geus teu direret luhurna jeung ngajegirna ditu bro. Kitu sifat hawa nafsu teu diawewe teu dilalaki. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Mitra kaum dangu, cag urang tuna heula lalampahan nyirup mini nu walohu alam geus tepi ka mana rek ngabrikna pasasmita jeung anak buahna. Urang malikan kana kaayaan di imah tayalian aki encon jeung Musa nu harita asa tamah tagiwur pipikiran. Mana nying hareupan layon Mang Darta, mana pamajikan Mang Darta can sadar-sadar kapidara. Mana nyirup mini ngejat rek mudag Sasmita tamah nakir aki encon ngerasa bingung meueuh tungtung. Susah nu taya kendatna rek nyusul nyirup mini kumaha nu diima. Ari teu disusul sok sieun pinangih jeung kacilakaan. Aduh, kumaha deuleu Musa geus kieu pilakuan dewe kieu. Nyusul si nyai kumaha di dieu mangka ni si Sebul jeung si Karna.
masih kepala lesir di palasir kene apaan? Hari kahayang dewek manggis ya baralik sererea. Ulah anon deh. Anong tutan hari yegis arewe pigawein manya. Ayuh, cek naon bari nagedi lagi lateng jahal di disyah dimi. Deng ayakin pesta gede piragi nyunatan budak. Coba lamun baralik na barang sererea cantang tua ya kajadian samodel kiyo. Sanajan memang perkara umur malain urang-urang duken. Jodoh pati bagja cila karusia pangeran. Jadi umur mah nunang tukeun mah anging Allah. Ngan ari bareng mah sarerea saurana silaing ge atuh Musa lain heuk buru-buru ngabejaan ka dewek. Tatu jauh di tempat kajadian ka dieu teh lumpat ge moal kungsi 10 menit geuleuh. Akincon ngarasa bingung malah akhirna rada ngagelendeng ka Musa. Nukeur melenguk tungkul harita teh para mitra kawas bueuk meunang mabuk. Bari nying hareupan layon Mang Darta nu geus meunang ngaruruban ku samping kebat. Kita geri maksan mah aya ki. Henteu bisa ngejat sabab anak buahna. Pasas mita duaan mocongok pisan ngajarga gigireun panyumputan kuring. Paling anggang ge bener salengka heuneh bari kahalangan ku tangka sariara jeung eurih. Samana kuring teu usik-usik acan eta sieun kanyahoan we ku anak buahna pasas mita. Jadi lain jeung nyumbutnya. Aki Incon mencerong kana beungeut. Nyaki. Terus tunyong cecentrum sia. Dudungan manggih kacilakan anggur nyumput nyelamatkan diri sorangan. Caturkeun rek pamela rek ulun kumaula. Kanu dicicingan ku ilaing tapi anggur nyumput sia. Kincon semu keuheul ka Musa. Rek biru bebila kumaha tuh ki deuh. Kaji kuring mah jelema anu malarat ku pangabisa suwung ku elmu. Ari katama-tama teu mau pesok-petok-petok acan. Atuh sajabat dikitu anak buah Pak Sasmita. Lain cing hareupeun diri kuring anu eueuh kabisa ki. Temal Musa para wargi. Memang inya manehna mah beunang disebutkeun malarat ku pangabisa. Suwung ku elmu sepi ku pangarti ceuk paribasana teu bodo-bodo acan lain bobohongan. Komo dina soal gelut mah lantaran teu pernah diajar baheulana. Atuh geus dikitukeun mah jep aki Incon jempe terus ngojengkang asup ka kamar rek nempo bioya pamajikan Mang Darta. Nu masih keneh ngalempreh teu usik-usik. Gero aki Incon ngegegero Musa nu keur melenguk. Musa. Musa. Kulan. Cing bang mawakeun cai helang ka dieu deuleuy. Aki Incon nitah mang nyokotkeun cai nu maksudna marek ngubaran bioya sangkan sadar. Teu hararese Musa ka dapur nyokot cai herang tina keni. Diwadahan kana cangkir leutik kalaman teu lila sok dibikeun ka aki Incon. Kereyem aki Incon ngajian cai dina cangkir leutik. Geus kitulah sebengit bioya diusap ku cai. Dadak sakala lir koneng katetesan apu bioya ngojat ngorejat. Siga nu reuwas. Gero bioya ngagegero salakina bari can kanyahoan. Salakina geus palastra ku kabiadaban pasasmita. Abahna. Abahna kadieu abahna. Tong ini tayeuna bari naoge ye. Kitu bioya ngagegero anu jadi salaki bari ngorejat turun tina bale. Ngan hadena kaburu katewa ku aki Incon sarta diomongan. Nyai, ye. Nyoya. Sing eling, sing eling. Geus tong make jadi pikiran, tong make aral subaha manaki geus tepi kana titis tulisna. Nu jadi salaki miheulaan bali ka alam barja. Sing sabar, nyai, sing sabar, sing sabar. Henteu aki, henteu. Abana si nyai mah teu maot, ceuk saha maot. Cek sah abah nasi nyai maut halik aki itu abah si nyai rekinit halik itu halik bioya teteraja nepi kalesot nak tina panangkep aki Incon sirilik keluar ti kamar gabrug ngarangku rekan layon terus cerit cerita tatangan anukal kara balik ti sawah juljol daratan pada ngarasa kaget kalawan meninggal lecok nanyakin ayah naon ayah naon. Waktosna see para mitra. Dugi ka dieu heula carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Kumaha para mitra? Teh dongeng salajengna urang antos enjing we. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.